warahmatullahi wabarakatuh. Tulejeng tepang deui sareng simkuring Rizky Nobian dina Pidangan Warta Sunda. Dina saban-saban daerah ngagaduhan tempat wisata. Di antawisna di Kabupaten Ciamis aya tempat wisata anyar nyaeta Puncak Upsa. Kanggo leuwih jelasna hayu urang saksikeun cuplikan ieu. Puncak Upsa ieu teh wisata anyar anu aya di Dusun Citapen, Kecamatan Raja Desa, Kabupaten Ciamis. Kabupaten Ciamis, Provinsi Jawa Barat, tos puguh gaduh destinasi wisata anu seueur pisan. Teu aneh deui, daerah ieu anu osok rame dicaritakeun. Kusabab gaduh catetan sejarah panjang kanggo pusat peradaban manusa Karajaan Galuh. Katingalina indah pisan, kusabab masih alami. Sebat wae Puncak Upsa Rahong anu aya di Desa Sukajaya, Kecamatan Raja Desa, Kabupaten Ciamis. Anu dilandian negeri dongeng di atas awan, mampu narik para wisatawan lokal oge mancanagara. Secara panorama alam, Puncak Upsa ngagaduhan alam anu eksotis. Dina enjing-enjing, urang sadaya tiasa ningali nagri di luhur awan sarta endahna Gunung Cermai. Dina sontena, urang sadaya bakal disuguhan endahna langit dina surupna panon poe. Di dieu oge aya sababaraha tempat kanggo urang popotoan. Hayu tingali. Nah, ini contohnya. Iya contohna kangge popotoan. Aya sababaraha hiji tempat anu cukup menarik kanggo para wisatawan anu bade popotoan. Masing nembean dipasi hal-hal alit ku pangurus pamuda anu aya di dinya, tapi ka lokasi ieu teh atos seueur wisatawan anu sarumping. Ku kituna desa sareng masyarakat anu aya di dinya kedah bebenah supados katingalina rapih sareng menarik. Saterasna, kanggo wisatawan anu jauh sareng gaduh minat hoyong sumping ka Puncak Upsa, teu kedah repot-repot mangkat janari kanggo ningali negeri di luhur awan. Sabab Puncak Upsa oge gaduh lokasi camping anu sae sarta seueur bumi-bumi masyarakat anu siap kanggo dijadikeun tempat istirahat. Pamirsa, rupina mung sakitu warta ngeunaan tempat wisata. Simkuring Rizky Nobian sejak pamit undur pamit. Mungkur neda dihapunten dina segala rupa kalepatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.